Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang damang. Alhamdulillah damang. Mai izin ieu abinya hoyong ngadamel video ieu nya. Wios atuh sok gas. Menuju nyase kieu. Kieu we naon deui teh. Di dia ge sabarna mah aib teh loba mah. Da kabilangna lain aib sih perjalanan hidup kamari tah mah eta. Bahasa kuliah kamarinya. Sebutkeun we di Tenan naon mah? Tenan naon atuh. Ari ieu naon ieu motor di kieu-kieu ieu. Ieu motor diduruk eta. Ieu motor naon ieu? GSX eta. Kita sok digubrak-gubrak motor teh jeung telebar eta kumaha maksudna? Kari meuli body deui mah epul siga ieu geus diduruk geus ngagajeleng ieu kasawa ku si Iting ieu nu ieu teh. Ieu nu ngajieun views di Facebook 200 juta views teh nu ieu. 200 juta? Heeh. We mah ieu lamun misalna hayang ya di dieu misalna teh asup si tukang dahar kudu sabaraha ieu ka mah hayang narepkeun di dieu. Cuman kontrak per tahun pokoknya. Oh, kontrak per tahun ieu napal ka dieu teh. Kontrak konten mak per tahun. Nya. Ieu ka bos ka Pak Haji Bu Haji nya nu hayang napalkeun ieu di mah. Mirah pokoknya. Nu jadi mahal naon? Knalpot meureun nya atau pelot? Ieu teh mahal we pul body karbon kieu teh. Yang ari mah gila belah mana? Oh, nya iya tuh. Ieu teh kasupna naon Lembang ieu teh? Lembangnya. Ya mah Epul silaturahmi nya. Jeung bahan Mang Epul sesama konten kreator mah gila. Ayo tuturkeun Mang Epul. Ya mah rek bari minta doa, bari rek hayang nyaho kumaha carana ya bisa konsisten ya, jeung bisa terus semangat dina ngonten. Pokoknya seputar perkontenan, respect Mang Epul. Ka bahan Mang Epul ieu mah gila ieu. Oh, baru ieu nya tuh, ieu pelakananya harejo begini tuh. Bener ieu mun da tolahan kieu ieu emas strawberry aya tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang damang. Alhamdulillah damang. Mai izin ieu abinya hoyong ngadamel video ieu nya. Wios atuh sok gas. Menuju nyase kieu. Kieu we naon deui teh. Tapi salpok isah kilang panas poe begini ya, ieu di Lembang nya tuh mah menit tiis. Tiisnya nyelecapnya. Mah tos sabaraha lami ini ka dieu ngalih ka dieu. Aya 7 sasi mah Mepul. 7 sasi. 7 sasi. Itu nu minum itu usaha ayeuna. Kosong eta bade diical mah itu teh. Ku abi atuh dieusian heula atuh. Heujug lah. Tapi henteu dikontrak tapi aman lah eta. Aman. Mah pula rek kitu muka sebelah gitu nya. Kelama ieu haeho nya nanjak ya. Nanjak ieu tuh. Alhamdulillah mah ieu nuhun pisannya sarta acana ieu abi tos tiasa ka dieu ieu nya silaturahmi sareng Magila. Nuhun Mang Epul tos di simpangan ka dieu di Anjangan Mama atoh. Nuhun pisan. Urang muka we pertanyaan ka hiji mah emak teh ngonten teh geus sabaraha lila mah ngonten teh. Anjir. Bisa berlilanya di 2014 Mang Epul. 2014. 2014. Ai grafik mah kaasup reregian atau terus nanjeur gitu. Naik turun Mang Epul. Naik turun. Naik turunnya gitu. Sama mah yang nanya mah ya abi nanya. Di nalika turun ya hayang naik, naon tah nu jadi acuanan nu jadi motivasina gitu. Oh, urang teh lamun keur drop gitu. Keur drop tah. Lamun urang keur drop nya urang teh kudu ngariset deui, naon deui kudu kreatif deui, kudu semangat deui, ulah kalaka nyerah. Kan kebanyakan orang mah nu aya nu keur drop teh geus urang mah nyerah, lain jalanna di dieu. Nah, mamah tuh teu nepi dinya. Anjir urang teh kudu leuwih semangat, leuwih kreatif. Tapi di 2014 geus jadi Magila atau tuh acan 2017 jadi Magila. Jadi Magila baheula mah 2014 mah masih can make daster. Oh, tapi geus kanu motor. Geus kanu motor tapi penontonnya ngan 5.000, 10.000 gitu. Berarti bener-bener di nol atuh mah teh nya henteu anu langsung ngebledug gitu teh. Lain ti nol deui mah, ti minus itu.
Mah jadi konten kreator bayangkeun teu boga HP, nginjem HP kameramen jeung HP si Ipong baheula. Kayak lari mah teh asal teh mana? Teu naon ditanya asalna di mana? Teu naon di Garut mah, lahir di Garut. Oh, di Garut. Terus kuat ge teh Mang Apple di mana deui? Nya sarua ieu. Lain mah terus mah ngarantau bener ka Bandung gitu nya. Ke Bandung. Tapi benar cenah baheula mah pernah jaga warnet bener eta teh. Wah, KB di Papa ya tuh jaga warnet, jualan knalpot. Jok oge kanu jok cenanya. Segala we di pengalaman dicobaan kumaha. Tuh yang baraya sadayananya. Jadi bener-bener hayang di titik ayeuna jiga emak gila teh lain perkara anu gampang gitu menjalani prosesna teh. Aya lika-liku anu bener-bener eta jadikeun hikmah mah nya. Tama ayeuna geus aya di titik kieu emaknya sebelum ke Mang Epul hayang ningali nya koleksi motor emak ayeuna ningali dina film eta kot loba kitu nya. Teu ieu unggul tempo butut gitu. Butut teh. Sama ayeuna teh emang di titik ieu aya henteu keinginan anu can kacapai naon ieu urang mah hayang ieu ye lamun geus meunang eta mah geus lah urang mah rek nyalse lah atau terus berkarya gitu. Henteu Mang Epul. Lamun keur pencapaian mah urang ulah aya finishna sebenarnya kudu terus berkembang, kudu terus nya ayeuna contona mah hayang boga pabrik, hayang boga memperkerjakan banyak orang eta teh pencapaian mah. Hayang nyeun film bioskop loba tuh. Benernya berarti kahayang teh mah kudu badag teu naon kahayang. Tapi mun kahayang eta diseungsirikeun ku batur kumaha mah? Nyabuktikeun ku urang. Mun geus ngabukti tunjukkeun ulah kanu nyungsirikeun. Henteu nya engke bakal katempo kumanehna teu bakal katempo hasilna. Nya contona emak ayeuna baheula teu boga motor. Ayeuna alhamdulillah hayang motor naon tinggal ngode ayeuna kan. Oh nya ngode, imam bisa ngode. Di Kusti. Kan tank baja sacaprah ngaluarkeun mah. Edek lamun erek tank baja. Heeh, lamun rek perang karek eta ngaluarkeun. Di dia ge sebenarnya mah aib teh loba mah. Da kabilangna lain aib sih perjalanan hidup kamari tah mah eta bahasa kuliah kamarinya. Sebutkeun di penjara itu. Teu naon mah. Teu naon itu. Tah henteu bisa kabeh jelema bisa bangkit gitu tah. Mah rahasiana naon ieu nu jadi urang mah bangkit deui rek dibuktikeun apa kumaha atau naon tah mah eta. Nya eta urang kudu percaya diri bahwa urang teh oh ieu teh cobaan urang karena lebih baik deui. Lain kalaka jadi dropnya eta nu tadi kumaha diobrolkeun kudu semangat deui. Alhamdulillah lah ayeuna saeutik-saeutik ayeuna teh masih berproses kan ya Mang Epul lah. Karek ge 2 tahun kan ti kejadian eta teh. Ayeuna nyicil-nyicil deui alhamdulillah hutang kabarayaran. Mah teh boga hutang atuh. Tapi berarti pas kamari jero teh mah berarti juga mobil, motor kabeh beak berarti. Kabeh nol, minus nu aya. Terus kabeh beak ayeuna mah mobilnya alhamdulillah. Alhamdulillah lah. Garindingnya tuh. Tapi eta bisa gancang gitu mah eta boga tuyul apa kumaha eta. Oh di dieu wae ge kasus naon meni asa hese kumaha. Berusaha terus kreatif nu leuwih dipolkeun deui konsisten kontenna. Mana bikin kakasang-kasang bujur eta. Tak kela di dia mah hayang eta mah lamun ngangkat motor beda deui ieu nya mengkoh lah caritana. Ngangkat motor Mio atau Beat eta teh? Mio. Eta mesinna emang dilaan atau aya mesinan bisa kaangkat itu? Normal motor. Jadi hayang nyobaan ke cing mah bisa ngangkat ieu padahal da salira teh teu ageng-ageng teh tapi bisa ngangkat motor gitu nya. Poho Mang Epul mah teh ti mana? Oh ti Garutnya. Berarti mah ngali di tempat nu kahiji pindah ka dieu mah cenah lamun si tempatnya mawa-mawat aya peng suina sorangan mah percaya teh kanu kitu. Misalnya di ditu mah ngeblesat, di dieu leuwih ngeblesat apa kumaha? Mah percaya. Nya mau ge tanya ka guru ngaji mah di Garut. Aya hitunganna lah mah nya. Percaya lah. Di ieu heula di doaan heula. Iya kan loba ya budak mah ya nu nonton. Misalnya teh kalian komen, "Mang abi hayang ulin ka dinya." Bae henteu, lamun anu ulin ka budak motor ditarima ku umat atau aya syaratna ka dieu. Aya mah aya syarat nu ka dieu kudu meuli baju. Kudu meuli baju bae. Tuh nya bisa hayang ulin ka imam mah aya baju aja. Bajuna 100 ribuan. 100 ribuan kayak ruang sepilnya aja aya naon mah teh bikin produk baru sampo motor, sampo mobilnya. Kirian motor. Kayak di dia hayang meser mah nya. Heeh. Cobaan atuh. Eta mun di inu ngebudak nya. Ulah di inu. Ulah. Apa dia tukang dahar atuh mah. Nya. Henteu para gigagero naon. Para gigagerohnya. Mah tuh ditampi heula samangkana wabinya. Sok. Ieu dia teu bisa santai. Tukang dahar teu bari barang dahar gitu. Enakeun kieu mah sok ngahulang mama di dieu.
nya ngahulang teh ngarumas gitu. Lamun mama ker iya, lamun ker males ngonten, ker males ngonten, mah ngabayangkeun ker di jero penjara urang teh bisa nanaon di dalam satu ruangan. Masa ngabayangkeun anjir urang pas di penjara ieu sabaraha bulan. Matak jadi leuwih semangat pas ayeuna di luar teh gitu. Ulah disia-siakeun. Tapi eta nu di jero penjara ka mah galalak teu. Dasar Alhamdulillah remeureun. arapaleun ka mah. Arapaleun. Nepikeun ka nyep reman-reman. Abi mah apal cenah konten-konten emas sok babagi sok naon alhamdulillah. Tapi Ternyata nepi ka jero oge gitu jelema-jelema nu. tapi malah yang beda hareupeun nya mah Epul respect ka mah teh naon prototipe di baheula gitu nya. Stereotipnya di baheula budak motor teh lamun teu cengos nya pika pusingeun lah gitu. Tapi sanggeusna aya warna magila gitu. Yo dari POV Abi gitu mah nya. Jadi si budak motor teh ya bisa kreatif ya, bisa ngonten ya, bisa babagi ya, bisa nyieun acara ya. Tah teh salah sahiji impact anu cek Abi gitu mah nu kumaha disadari atau enggak disadari eta impact-na teh kitu gitu. Ya. Alhamdulillah ini oge berjalan mah nya tiap aya bencana nanaon. Kumaha kabeh dikumpulkeun budak motor teh. Teu apal maneh budak motor naon, penting mah budak motor kudu hadir pokoknya di acara donasi eta alhamdulillah. Ribuan, puluhan ribu nu datang. Masa donasi nu di mana mah bencana nu di Bandung geuning kan. Sumatera KBB, donasi KBB. Paling besar ka kumpul eta donasi nepikeun ka sabaraha? Ai sebenarnya mah teu gede nya menurut batur mah tapi menurut mama alhamdulillah 100 juta lebih lah. 100 juta eta? 100 juta ngarum. Eta teh tinu udunan 2000 perak, 5000 perak eta teh budak motor. Ya. Nah ieu bisa dijadikeun contoh ya di mana wae anu sapisi jeung samisi nya resep anu motor. Boleh dicontoh ieu jiga emak. Bener-bener orang teh si karesep teh dijadikeun wadah pikeun kehalusan. Respect di Mang Epul. Tapi mah diri mah jujur, can bisa berdamai ya lamun penting aya motor anu tarik teh. Sok gegeremet wae Mah wis sarua sila di Sarua. jerogang aya nu kitu mah. Sarua mah ini. Tapi Mang Epul nanya-nanya, tapi aya basa keur Persibnya, gegerungan, tapi jadi kalah resep tah matak ulah di mimitian ku keheulek gitu, jadi resep tah. Jadi ya mah jadi hayang mobil ge nu sebutna teh ngagerung teh racingnya. Eta tunduhnya. Heeh. Sebenarnya mah kumaha momen sih Mang Epul siga konvoy Persib keur tahun baru eta mah nya wajar sih. Emang momenna gitu. Cian mah aya amanat teu atau pepatah jang budak motor ya. Anu nonton ieu video di YouTube Mang Epul nya. Nya keur barudak motor. Ku zaman ayeuna mah kudu sok diajar oge ngonten. Jeung kudu solidnya teu kudu mah pernah nempo misalkan Mang Epul make motor Mio ieu mah pake Beat. Aya kesenjangan di dinya. Heeh, minder lah gitu mah gitu. Mun tuh Mang Epul geus pake Harley lah contohnya. Heeh, atau misalnya baturus dimodif urang encan misal gitu. Eta ulah nempo soal nu kararitu pokoknya mah kudu solid kabeh budak motor. Tapi meni resepnya ieu pepelakan ternyata ieu mah gila teh resep pepelakan oge aya bawang nya tuh aya cengek. Ya kan kebanyakan orang ya tahu teh emak anu motor terus standing ngagujubarkeun bari jumpingna teuing sabaraha meter eta nya ka balong. Teh mun Mang Epul eta tinggal bisa hudang deui meureun tapi ditingali jika teu nyari teh kumaha gitu tapi teu divideokeun maka nyarina mah. Naon nya sisi emak anu batur can apal ya sebenarnya urang teh kieu ieu sisi emak dua we ulah banyak teuing. Batur can apal emak anti disuntik. Oh anti Anti disuntik. disuntik ti baheula anti nginum obat. Lamun keur gering, lamun keur naon ge. Terus naon atuh? Mama cukup diurut tunggul. Tiap geus beres adegan ekstrim lawan labuh diurut geus. Oh jeung herbal meureun nya. Sama model geus parah pisan mah geringnya si eta teu bisa diuk-diuk acan. Ku herbal mah manggil nu ti Garut. Diimpus. Entu tuh kan teu bisa disuntik. Oh. Bener-bener teu disuntik itu? Itu mati baleut. Milai suntikanana. Nya milai ya. Suntikanna milai nya. Milai itu. Anti mah paling sieun disuntik kajian labuh parah mah dibanding disuntik. Nya tapi aya kasieun kok. Tapi paling parah eta pas standing gitu. Eta kan tanpa peran pengganti jeung tanpa pengamanannya ditinggali teh. Nya kieu we dasteran. Paling parah naon? Kabalong mah dan teu parah sebenarnya. Nu parah mah ka danau. Macam emah, cek emah teu parah da dinten teh ge jeung motor mah kumaha we eta ka ieu ku motor kan jeung cai teh da lumayan. Paling parah mah ka danau eta. Di Kalalep eta mah asli. Jero atuh danau mana? 15 meter. Cililin. Danau Cililin.
Adidinya paling parah. Bung deui ka danau. Ai pas geus ngagajleng aya nu bebeja, nembe 3 hari cenah aya nu pupus di dieu ti kalelap. Goblok cenah. Tapi luar biasa ini mah ya, walaupun sudah ya nasional lah cek mah Epul mah konten kreator nu di Jawa Barat anu udah ieu tapi tetep henteu serab ku ngaran badag. Eta nu jadi di kudu digaris bawahi. Urang ulah serab ku ngaran badag, kudu tetep handap asor ramah tamah DP dan terus membumi. Nu utama nama paling panghareupna di nu kahadean. Oh nya tah, urang teh ulah serab eta ku angka ku naonnya. Soalna memang geus minang puluhan kali leungit akun jadi geus ulah di nya nanaonan disombongkeun gitu angka. Oh si Mang 10-an kali leungit akunnya bisa terus never give up gitu henteu ieu henteu down henteu kumaha. Mang Epul mah teuing boga akun ngan 2 siki ge nya mun leungit nya ka Korea deui jadi TKI jadi TKI dia lang teh. Siapa tuh mah abi hayang ningali ya kolek motor mah jeung hayang apal motor teh ieu teh jenisna teh naon ngaranna naon gitu teu arapal aja banyak Mang Epul mah jenis apal lagi Bombay Mang Epul